Al-hayatu ari hirup jeung kahirupan teh eta laisat daimatan sahlatan, henteu salawasna hampang teu salawasna ringan. Papiha kadang aya wae dina kahirupan teh al-ibtilaatu loba ujian wal mihanu jeung rintangan. Najatul hayati tapi salametna hirup eta aya dina dua hal, bis sabri wa tawakalnya eta dina sabar jeung tawakal. Isbir alal balai, sabar narima ujian, wa tawakkal ala Allah ba'da sa'i, tur tawakal pasrah saenggeusna usaha. May yasbir wa yatawakkal, lamun dua hal eta ku urang eta dilakonan bagja kacida yajidu sa'adata wal barokata insyaallah. Hirup bakal tenang tur menang keberkahan.